Selain eta mah aya ge di Pamarayan ya ieu nu nyaho mah. Pamarayan kumaha? Di Pamarayan eta nyieun bendungan irigasi Heuh. di Jamatan Pamarayan. Atuh pan geus aya ku ari? Nu baheula Heuh. aya baheula Jamatan Pamarayan zaman Belanda. Heeh. Zaman Raja Walminah waktu. Pintu na 12, Nah, pintu na kawalungan na 10, kiri kanan 2. kiri kanan dua. Eta jalema lain saeutik. Anu kuli ngabulung waktu dinya. Bubuhan ieu ku baheula mah ku kepalana nya kepala kuli, nan ngaran kepala kuli kita. Mandor. Ku mandorna asal sore teu ka gaji kula sapoe misalnya 100.000. Eta jelema harayang pan digawe kan nya kuli. Heeh. Des bengis kitu mayaran nang sampai 2 poe mah. Ngalobaan belah dia teh zaman Belanda. Dieu jah hayang duit ieu, lain saeutik jalema urang mana-mana hayang karuit. Heeh. Nah, cek mah ieu. Geus kitu kuli leuy di dinya. Ieu riwayat bendungan Pamarayan nih nya. Cadangan Pamaraya. Heeh. Awas. Tah, ieu ge nyaho pasti tah. Di dinya ngobrol manajer, direktur jeung korlatna eta, korlatna cek urang nama jeung Belanda. Ieu moal endah ieu urang. Kuduna eta cenah. Tanonkeun bae duit mah di dinya. Ai ieu cenah kumaha jelema engke nyokotan loba teuin. Datang. Tuan jelema putih datang. Geus tanonkeun bae. Teu kuat. Ngabsen jelema eta sampai peuting. Lajuna mah nyeun cara bae manehanana dikarungan si duit. Bet. Heeh. Ditandonkeun. Ngabsen nu ieu doang. Ieu hayo asuh. Oh teu kaurus jelema. Nyau. Si jalema nyau. Oh, ku loba-loba ning duit teh. Duit ieu. Ongkosna abahmu 100.000, ieu 100.000. Heeh. Kula 100.000 bubuan hawak. Heeh. Eta awas eta kaki warga eta aya dina agama Islam ge. Oh, penyakit mah hawak mah. Nah, hawak ieu. Dicau, luas kana samping. Terus dikandung. Salobana dihitung datang ka imah 100.000 bae. Oh, eta harita. Harita eta geus dinyatakeun awas. Pula-pulakan dina kita, pula-pulakan dina pikir di ditu ge dina Belanda ge geus yakin mau sisip. Gitu. Jadi ongkos Agus 100. Najan di kandungan duit eta. Ronan pinuh ge 100.000 bae. Eta zaman riwayat bendungan Pamarayan eta. Raya. Zaman Belanda eta. Saking kuloba-loba ning nu gawe eta harita. Kuloba nu gawe diloskeun gitu. Ageran nyerok sorangan. 1000 jelema. Tapi tetap si jelema eta ngan 100.000. Salah loba ge. Nya jadi na datang ka imah mah tetep. Dihitung jeung pamajikanana sakitu lobana ge dia kumaha meunang 100 yen, mukul lagi 100. Itu. Oh nya. Sampai kadinya Pak. Kayak dijayaan heubeul jelema eta. Gitu. Tetap ulah minteran cepik ge ulah kitu-kitu teh bae. Jauh saya beda jadi yuk bae itu ngarokok mah aya kan. Takaran mah sakitu ieu nya. Keran mesti kitukeun mah. Eta kerana ieu. Gitu, mantak ulah marah ka kula ulah urang mah kitu ieu. Ulah ngomongkeun kula. Sabab doang eta bola lamun dipake pun kana bili ket ya. Marah kana bola balik engko lagi pret. Ngaron ka malik. Modar. Bener. Temokan. Eta ge kitu, ulah gawe ka jalma ge. Ulah dakap sepele. Si eta ieu. Engke na kaalaman kumanehanana ira waktu ge. Eta kitu. Jadi lamun eta tembokan urang malang. Si balang genta bola minta kana manehna datang. Pasti. Terus ulam ciri na kitu beta. Mata kula mah aya gara nek sampai di mana dia gitu. Kula ngomong-ngomong dia mah ngomong kena yang puasa na benang kuaing bohong lain. Oh, bohong lah.